A A kemana ya? Si anjing sare. Eh, hudang, ieu hudang. Apa maneh karek oge ngalenyap? Hudang ieu itu no sih. Warung gunung eta. Geus tutup atuh aduh. Geus tutup. Eta warung gunung etakeun. Heuh bae geus tutup atuh. Geus tutup atuh hudang ulah sare wae tukang dagang teh. Karek oge ngalenyap, karek oge sare. Kumaha tukang dagang teh? Tukang dagang geus tutup, tinggal geus tutup. Eh geus apa geus tutup atuh. Maneh ganggu wae ah aing. Heuh. Datang-datang ku geus karek oge ngalenyap urang teh karek samenit meureun sare. Urang naik ngimpi-ngimpi acan naik naon atuh ka dieu ah. Urang naik hanjuk atuh buru. Anjing. Balik sia. Euy, datang-datang ka dieu ngeganggu nu keur sare. Ayo nganjuk atuh hudang. Mau kopi, kopi, kopi 2. Balik. Kopi 2. Balik moal. Keisukan di. Siap, ampun. Ampun, ampun.